Ih, sakadar ngajakan ka Allah. Mun jadi kiai sing bener jadi kiaina, mun jadi pemerintah sing bener jadi pemerintahna, mun jadi petani sing bener jadi petanina. Henteu ngalarang jadi pemerintah, teu ngalarang jadi petani, teu ngalarang jadi pedagang, eta mah urusan kehidupan. Tapi sing jujur, sing adil, moal kebel. Urang bakal datang ke Allah. Urang kiai ditugaskeun ngalempeng-lempengkeun. Ketika henteu noel cara tadi kabawa ku jawara kipu doli musrum. Oh kan aing embung jara kipu doli, embung aing tetep nyalametkeun diri. Medek anu ngadu kotok ku aing mah didatangan. Deui sia ulah ngadu kotok bae atuh, menang teh eleh, menang. Tadi sit aing. Ada loba nu bendueun, loba nu kajeun. Kajeun geus siap jasa dipake ka bendu ku nu ngadu kotok, ku nu judi, ku nu mabok, ku nu zina, ku nu korupsi, nyada berendueun nyaho kula ge jelema nu bendu eueuh masalah, ngan kula da teu bendu. Kula mah teu bendu sebabna tugas tangan sakadar mepelingan. Anu engke mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Apakah Gusti maehan ka kami sadaya ngarusak ku pagawean-pagawean, kalakuan-kalakuan anu diperbuat ku jelema-jelema nu bodoh, ku gara-gara nyana nyembah pedet, ku gara-gara pindah pangeran sebagian karari itu kemudian kami disiksa kabehan. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Nu dimaksud mah Gusti atuh ulah ku gara-gara batur nyembah ka pedet abdi disiksa, ulah Gusti. Hamzah lil isti'tab maksudna menta kadeudeuh jeung kanyaah Gusti. Anu nyembah ka pedet mah nyembah ka pedet bae, anu inkar mah inkar bae. Ku sebab manehanana inkar dosa-dosa jana kok siksana dibikeun ka kami Gusti. Atuh kami mah salametkeun bae Gusti, deudeuh jeung nyaahan atuh Gusti, ulah sampekeun batur nu nyembah ka pedet. Ku Musa Samiri diajak haju kami anu disiksa ieu di luhur gunung. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. In hiya illa fitnatuk. Teu aya ieu mah sakadar cobaan cek Gusti. Aing teh nyoba Musa ketika maneh munajat ke Gunung Tursina mukalamah jeung aing, kaum-kaum teh dicoba ku aing ketika ditinggalkan ku anjeun sebagai pembawa risalah. Ieu teh kaum dek dicoba ibadahna. Aing teh nyieun Musa Samiri, aing nyieun keistimewaan kabisa Musa Samiri, nyieun lah tina perhiasan kaum Kipti emas perak jeung sajabana dihijikeun, dijieun anak pedet sehingga anak pedet bisa nyarita, bisa ngomong, bisa sasada, bisa mukalamah. Ku aing dicoba, coba manusia kaum ngagelok atawa henteu nang aing nyoba. In hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasya wa tahdi man tasya. Ulah bingung Musa, ulah bingung sebab urusan anak urusan aing nyoba. Tah cek Kangjeng Nabi Musa horenganan eta teh fitnah teh cocoba ti Gusti. Gusti teh tudillu biha man tasya, nyasarkeun ku cobaan eta teh ka jelema nu dikersakeun ku Gusti deuk disasarkeun, wa tahdi man tasya, jeung ku Gusti nu deuk dituduhkeun mah dibere pituduh horenganan eta teh kabeh nang Gusti. Khusus tadi zaman Kangjeng Nabi Musa, umumlah di zaman urang timbul-timbul berbagai permaksiatan tetuh gereja nang Allah hakikat nama dek nyoba ka kaum-kaum muslimin mukminin Kabupaten Tangerang. Coba sia ayana gereja didinya belok apa moal dibangun kelenteng, hakikat manang Gusti Allah jam makhluk Gusti. Bupati teh menandatangani gereja, menandatangani kelenteng dan lain-lain sebagainya, menandatangani pihara. Eta teh kapan makhluk aing bupati, urusan urusan bupati dorakana eta mangke di akhirat. Ngan aing dek nyoba ka kaum di Kabupaten Tangerang, belok moal. Aing nyoba melalui perekonomian Yahudi. Didominasi ku Yahudi, timimiti matahari sabar subur datang ke Indomaret, Alfamart, iyalah kabeh teh ala-ala Yahudi. Kemudian di toko-toko elit BSD misalnya, didinya geus tertera seperti di Abu Dhabi, di Dubai, di luar negeri, minuman-minuman keras timimiti nu leutik datang ka nu gede. Nang aing cak Gusti Allah melalui hamba-hamba aing anu murka. Ngan aing dek nyoba ka kaum-kaum Kabupaten Tangerang khususna, ngagelok moal. Tempat prostitusi loba jasa di Citra, loba di kawasan Ambalaya, berbagai kelas, kelas ngampar, kelas misbar, kelas itu leangan kosong, kelas hotel, motel dan lain sebagainya. Eta teh pada hakikat bahkan nang aing emang nang saha? Nang aing melalui jelema-jelema biadab nu ku aing diciptakeun. Ieu teh jang nyoba ke anak-anak muda di Kabupaten Tangerang khususnya. Jang tokoh-tokoh saha anu dakwahna kenceng, anu ngalarang, saha pemuda anu bisa mempertahankan akidahna, saha jawara anu kembali tina lembah-lembah hitam kemudian ke lembah putih, saha. Lamun henteu dicoba kitu moal kanyahoan mana kiai nu gagah jeung mana kiai nu henteu gagah. Lamun teh dicoba model kitu, mana pemuda anu kuat akidahna jeung mana nu teu kuat. Lamun teh dicoba ku aing ku hujan, moal kanyahoan ku hujan mana nu ngaji, mana nu teu ngaji. Cobaan sarua bae. Ternyata begitu dibere hujan 70% ngaringkuk di imah. Cobaan sangkilang nu ngaji ka dieu ge henteu murni nu tadi teh ya. Lantaran nyana embung kapanggih jeung polisi. Sakitu. Ente cenah kiai yang mah murni murni rek ngaji. Oh, teu mah geus mah urusan-urusan nyana jeung Allah. Aing mah keur ngomong bae teh urusan. Ya kanyahoan ieu beungeut anu merengut jeung nu henteu mah. Coba terus engke ge kitu bae berputar, dunia ini berputar. Engke aya de aya jelema naon kitu ngaranna itu jelema nu dugala. Engke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca, datang deui Arjuna, datang deui Samiaji, datang deui kitu Cepot, datang deui engke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar, datang deui terus Kombayana. Woi, datang deui pan cenah kiai jadi nyaho kos sekarang itu. Nah, dan di siapa ini engke nyaho teh? Datang tuh. Atau kitu bae terus bae terus bae. Datang zaman Soeharto jel Gus Dur lawan. Datang deui zaman SBY. Oh, datang deui saha? Datang deui terus. Ketika eueuh tandingna dek dirusak berarti ku Gusti Allah. Kuari di luhur teh keur eueuh kosong. Indonesia kuari keur kosong nu berjuang di atas bagian agama. Aya Habib Lutfi hiji sosoranganan nyana datang. Sosoranganan lain lalagaan, sosoranganan nyana. Sebabnya nama henteu termasuk ikut di NU secara praktis, teu pernah ilu ti iraha ge sebab jana mah di thoriqoh. Tapi nyana ingin memperjuangkan agama. Nyana mohon perlindungan ketika kamari Multaqo datanglah ke babara sababara menteri menta di itu rekomendasi presiden, alhamdulillah merekomendasi. Datanglah di Turki, datanglah di Maroko, datanglah di Baghdad, datanglah di Malaysia, datanglah di Amerika, datanglah di Tunis, datang dunia kelas. Nah, Ieu teh naon ieu? Deuk nyaritakeun negara anu keur carut marut. Indonesia khususnya, umumna dunia Islam cuma cerita kabeh nyaritakeun bener. Organisasi ieu nyaritakeun pang benerna, organisasi ieu nyaritakeun pang benerna, organisasi ieu nyaritakeun pang benerna. Di antara organisasi kitablah hiji, sarua bae Al-Qur'an, tapi kenapa tidak pernah menyatu? Eta nu deuk diobrolkeun di multaqo teh. Banten nu menang undangan hanya kula, ngan teu ka ditu tapi nyaho. Kok bisa nyaho sih? Ulah loba omong sih. Ulah loba omong. Pesantren hanya beberapa pesantren. Mesti nama orang NU nu aktif, tapi henteu. Hese nyaritakeunana kuari carut marut. Dek mempersatukan bangsa jeung negara, agama di jerona. Minimal ulah coplok ieu teh sabaraha provinsi. Kahiji. Nomor kedua, ulah terlalu ngarasa bener sorangan. Coba kita duduk bersama. Matak laun coba ieu dijadikan Irak geus porak-poranda, Suriah geus porak-poranda, Yaman porak-poranda, masih terus Yahudi bakal ngarusak berbagai negara-negara, negara-negara, negara. Indonesia sangat diperhitungkan untuk dirusak. Tetapi Amerika membaca sekian lama dikristenkan kok tidak berhasil, sekian lama diwahabikan kok tidak berhasil, melalui organisasi, melalui partai PKS, tetapi sangat kuat. Ada apa sih? Ente sembarangan. Ternyata ditingali aya sabaraha sih ulama nu kuat di Indonesia. Urang mah teu pernah mendeteksi sampai dinya. Amerika mah sampai ka dinya. Siapa di Jawa Timur, siapa di Jawa Tengah, dan siapa di Jawa Barat? Emang ente diteliti, diteliti. Iyalah kuari teh dihijikeun tek hanya sorangan nu main. NU sakitu ayana, FPI emang geus kos kitu motifna, HTI atuh emang geus kos kitu, hurud kos kitu. Henteu salah KBG, tapi teu pernah bersatu. Ketika tidak pernah bersatu, amun ditumpangan kunyana jadilah perang. Maka kaum thoriqoh kuari bangkit deui. Yuk, urang kumaha carana untuk mempersatukan bangsa jeung negara supaya urang teh memiliki ieu negara urang Nusantara Indonesia teh milik bangsa Indonesia. Mulai ahli-ahli thoriqoh dararatang kuari teh ka tokoh kadi kadi mah dicaritakeun teh sampai ka gubernur-gubernur, sampai ka presiden. Presiden sedang mengkaji siapa sih ahli thoriqohnya, siapa sih? Oh, nyaho. Tuh nu mantak kula sok nyaritakeun nyaritakeun kitu teu sambarangan. Bisi engke aya di MPR aya kula di ditu kadeuleu, ulah kaget. Tuh siapa sok teu percaya bae ka aing, heran aing mah. Lain lalagan. Masya Allah. Kuari mulai dihisab Indonesia. Oh, ternyata pola pikir Indonesia berlai, sangat luhur, sangat maju, sangat dominan. Sebab telah membahas bukan Indonesia saja, membahas Suriah, membahas Baghdad, membahas Yaman, membahas Turki, membahas negara-negara ASEAN. Terus bagaimana cara menyatukannya? Geus kaambeul kuari ku Amerika. Maka NU ikut main, Ki Hasyim Muzadi ditonjolkan kembali. Yeay, nu mantak ge ulah macaan koran bae, ulah delian TV bae, lamur mata sia. Mana kan ngaji ku aing di bejaan kuari. Je. Sebab nu bergerak tiba heula thoriqoh. Kemenangan Baghdad di tangan thoriqoh, kemenangan Indonesia khususnya Banten di thoriqoh, Ki Hasyim Asy'ari melalui thoriqoh, Yaman melalui thoriqoh, Suriah melalui thoriqoh. Ketika geus acak-acakan thoriqoh sah, sebab berjuang tanpa thoriqoh. Cak lu di luar naonnya. Pokoknya sih mah teu nyaho bela. Tuh, hese. Berjuang di organisasi tanpa ieu teu jalan, berjuang di partai tanpa ieu teu jalan. Tipu doli pidato tanpa ieu teu jadi. Haji Pendi maca mamaca kutub-kutub robani tanpa ieu teu jalan. Eta mah bangsa dihianat ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Tuh, tetapi ketika ahli thariqah numbus bergerak ngaji lillahi ta'ala, ceramah lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, di organisasi lillahi ta'ala, di partai lillahi ta'ala, melangkah dengan pasti lillahi ta'ala, gugur di medan laga karena motif lillahi ta'ala, ridho Allah. Nah, aku hari mulai set aya naon, aya naon, aya naon, ceh, tah karak sapotong tah carita tah, karak sapotong tah. Waduh, geus jam 10.30, karak sapotong. Ieu mantap jasa ieu, lantaran ieu deuk nyaritakeun Nusantara. Ieu mah lain lalagaan ieu mah. Buh, bakal saha ieu nu jadi pelopor engke, saha nu jadi pemersatu engke bakal. Sebab daun, sebab ti Gunung Karang geus turun informasina, ti Gunung Kencana geus turun informasina, ti Gunung Gede geus turun informasina, ti gunung nu aya di Jogja, gunung-gunung gunung geus tarurun. Tuh di Bima anu henteu pernah bisa kataekan ku jelema tanpa melalui kuncena geus turun. Nyaritakeun naon ieu? Sarua nyaritakeun kebahayaan Indonesia. Lamun geus tarurun nu kos kararitu, mulailah da turunakan ke ahli thoriqoh nu kos kararitu mah. Beda deui nu turun ka Haji Pendi, kan jurig nu turun. Kamang-mang nu turunanna teh, bangsa kuntilanak nu turunan. Atuh ieu mulai mulai. Ya Allah ya Rabbi. Nah, nu mantak aya naon di Indonesia kok bisa jadi kuat kieu? Amerika ge kaget. Masya Allah. Tuh, atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatu. Fitnah, cobaan. Aya naon bae ge cobaan. Ketika urang magahan ngaji kiai, sapira kiai tamat SD ge henteu. Haju tamat tamat nama SD, ijazahna ge geus didaharayap. Sapotong aya, sapotong euweuh. Begitu datang Partai Golkar nyana ilu, kiai goblok kurang gede gob sia tah nu neruskeun. Ih, sekolah henteu naon henteu, ilu di partai. Ayo geus kumaha tuh ngadoakeun kiai mah, ngadoakeun ulah ilu, sebab mun ilu mah kabere, asal geus kabere moal beres. Ngadoakeun, aing ngadoakeun mah mudah-mudahan kabere bae. Oh, bener. Oh, bener tolol kabeh. Je asal geus ilu kadinya parem. Asal geus ilu kadinya parem. Geus teu diakui deui. Jelema teu pernah ibadah ka Gusti Allah. Gawe na ngagalian kuburan, nyokotan boeh bae. Dijual jadi napakah teh, nyokotan boeh bae dijual jangan napakahan anak pamajikan. Geus puguh judi mah, geus puguh manehanana, wah, raradutan. Tapi iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad. Begitu manehanana muriang lain deui rarasaan, panjana wasiat anak kadar ieu kabeh, abah geus lain rarasaan. Emak mana emak eta tungtung digigir. Oh, eh, naon tuh, bah? Abah geus lain deui rarasaan, asana abah paeh. Paeh mah paeh bae, jajalain abah bae nu paeh mah lain kitu. Mun kitu abah doang nu paeh tuh, sia mah kitu bae ka aing. Teu baja tetangga abah loba nu geus paeh. Babaturan abah nu geus paeh tuh meureun kuari giliran abah. Sia mah kitu. Hajar naon tuh, bah? Abah kieu kieu ge kapan sieun jasa ka Gusti Allah. Sieun naon tuh, bah? Pan abah sok kadenge wejangan-wejangan ti kiai. Naon, bah? Di akhirat teh pan Gusti Allah boga sorga jeung neraka, nu bener dikasorgakeun, nu salah dikanarakakeun. Yuk pan abah mah hirup kayahoan Gusti, pan jore jasa abah mah. Ih, sakanyaho kula ge bener patuh pan siapa. Mabok aya di abah, zina aya di abah, judi aya di abah. Haju abah mah pan napakah teh gagali kuburan neangan boeh jangan apakahan masia jeung sia. Burung kula ieu tina boeh boeh paingan gula kadang-kadang jadi pocong. Aja kumaha abah? Abah mah wasiat bae mun abah paeh, abah mah beuleum bae. Ih bah, ulah tuh pan urang mah Islam ngajen. Beuleum beuleum wasiat sia ulah teh. Beuleum. Geus beuleum kumpulkeun areng-areng abah, lebu-lebu abah. Andai kata aya tulang taleng anu encan jadi lebu, tutuan ku sia kena jadi lebu. Haju di saat angin gede aurkeun lebu abah di luhur gunung atawa ka laut, ulah satempat kena acak-acakan lebu abah. Emang kunaon gitu bah? Pokona abah sieun jasa disiksa, abah engkepan hese aya lebu mah. Cak anakna bener oge nya. Siap siap laksanakeun wasiat abah. Siap bah. Tak abah tenang, abah geus lah cukup, abah geus moal disiksa. Eueuh eueuh bae geus bos. Geus kayakinan abah mah geus kos kitu bae geus. Ha geus bah. Geura paeh bae. Je. Bener sampai dua poe paeh bapak. Aya musyawarah anak-anak jeung pamajikanana yang jeung emak. Cek mana teh abah sia mah pan wasiat hayang dibeuleum. Heuh mak. Ngajupan hayang diajur-ajur lebuna aju dipiceun diaur-aur kena ketebak angin di mana bae. Bener mak. Urang laksanakeun bela wasiat abah sia. Hayu geus eueuh salah. Dibeuleum. Geus dibeuleum ngerecek jadi lebu. Aya tulang taleng sautak saetik ditutuan kena jadi lebu kabeh. Dibungkus, terus dibungkus nungguan angin. Aya angin gede dibawa ke gunung di aur-aur, bawa di ka laut di aur-aur, dibawa di ke tempat, wow, sababaraha tempat kena acak-acak. Beres, baralik kabeh. Akhirna Gusti Allah dek ngabuktikeun kemahakawasaan Allah. Hei bumi, nun Gusti, seluruh tanah-tanah anu kaentepan ku lebu ki pula nu diaur-aur, segera maneh kudu ngahijikeun lebu eta. Mangga Gusti, tanah kabeh ngahijikeun. Blak. Hei lebu-lebu nu geus kahiji, jadilah maneh ki pulan. Blak, jadi deui. Tanya ku Gusti Allah. Pulan. Pulan. Aing deuk ngajak ka sia naon sababna eta sia make jeung hayang dibeuleum. Sagesta dibeuleum kemudian jadi lebu, sagesta aya tulang taleng kudu ditutuan kena jadi lebu. Haju kudu diaur-aur di angin anu gede, di luhur gunung, di laut jeung di mamana. Naon coba maksud sia? Gusti, abdi teh ku sieun-sieunna kasiksa Gusti. Pan sieun kasiksa teh sia kudu make jeung dibeuleum. Keyakinan abdi ka Gusti teh sugan bae ai dibeuleum mah jadi lebu teh geus eueuh abdi, jadi abdi deuk disiksa da hese. Jadi sia nu matak dibeuleum ge haju diaur-aur ku sebab sieun ka aing. Sieun Gusti. Sieun kasiksa aing, sangat sieun abdi teh kumbung-bumbungna disiksa. Abdi mah ieu teh bener-bener ngaku dosa abdi sakolong langit nyundul ka langit ku dosa abdi, tapi abdi iman ka Gusti. Abdi percaya ka Gusti jeung ka Rasul Gusti. Rasul nu nyaritakeun bahwa aya sorga jeung neraka. Sangkilang abdi bajidor, Gusti tetap sieun dikanarakakeun. Maka tindakan terakhir abdi wasiat supaya diaur-aur awe Gusti teu nyiksa ka abdi ku sebab abdi percaya jasa ka Gusti. Pulan ku sebab sia sieun ka aing sehingga boga tindakan kitu geus bae ku aing dihampura sia geus moal dikanarakakeun dikasorgakeun bae geus ku aing. Be Gusti nuhun jasa tuh. Abdi ieu di kasorga kasorga ku sebab naon boga keyakinan sia jeung sia sieun ka aing. Tuh. Jadi urang lamun sieun ka Allah nyaan sieun dihampura ku Gusti Allah. Nu mantak jelema lamun nonton main bola we eta mah teu sieun ka Allah. Beuleum tah mah. Kecuali nyana cara tadi minta dibelum diaur-aur. Geus cek ulama kuari mah deuk bajidor mah bajidor bae. Maling-maling bae, korupsi-korupsi bae, zina-zina bae. Los, engke wasiat bae ka pamajikan. Aing mah pangmeuleumkeun bae ngadengekeun surah Ki Uci kamari. Awe aing di akhirat teh disiksa. Bagas dilaksanakeun tungtungna di dunia dibelum, di akhirat dikerbekkeun di neraka. Tungtungna disiksa dunia akhirat. Maksudna mah yakin lah, boga keyakinan anu pohara ka Gusti Allah. Ieu mah keur carita gampangeun Allah mah. Dikumpulkeun lebu-lebu nu geus di mana ge dihijikeun dijadikeun urang deui. Masya Allah. Atuh tadi da ge urang cai mani. Tadi da kan urang cai mani. Cai mani mah atuh lamun dikeluarkeun ti peuting haju dikagelaskeun isuk-isuk haju ku urang pake sarapan nya embung. Sanu daek nyuruput cai mani. Gila nu aya. Tapi kan dibentukkan ku Gusti Allah nu gagah jadi Mike Tyson, jadi Muhammad Ali, jadi Norton, jadi pemain bola, jadi Kempes, Ronaldo jeung sajabana. Je, pohara tuh. Jadi politikus Jimmy Carter, jadi George Bush, jadi Pak Harto, be, jadi Idi Amin. Apa pohara jasa eta jelema, Masya Allah. Di samping nu bararagus para nabi, para rasul. Keun tambah jelema-jelema anu geus dilalur urang kuari. Be, anu di pasar gawena eta cai mani. Anu di kantor eta cai mani, eta kos kitu nu kuari jadi bupati, emang bupati lain cai mani, cepedut. Anu kuari jadi dandim cai mani, eta teh kos kitu teh nu kuari jadi raja Jokowi cai mani, ambelan ku sia. Ahok atuh cai mani, sia cai mani. Bedegul-bedegul teuing si cai mani. Maha kawasa Allah tina cai mani jadi urang, jadi lalaki, jadi awewe. Masya Allah. Ih, aya nu geulis, aya nu jore, aya nu kasep, aya nu jore. Cai mani kan kabeh ge. Engke bakal dikembalikan ku Gusti Allah. Sia nangjin aing tina cai mani, ku aing dijadikeun manusa. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Innal abrara yasyurabuna. Terus dan selanjutnya. Tina nutfatin amsyaj, cai mani lalaki jeung sperma opum awewe dihijikeun. Selama 9 bulan nyana di jero rahim borosot keluar jadi si Juned. Kan? Wah, urang cai mani urang. Masya Allah, tak kudu inget aing cai mani jadi kieu nang Allah engke bakal ka Allah. Urang tuturkeun aturan Allah tuh ulah sok sambarangan. Bakal balik ka Allah. Aslina urang mah lain nu dikadeuleu ieu lain. Aslina manusia mah roh anu diciptakeun ku Allah leuwih awal di alam roh. Awak urang mah ieu mah taneuh meunang nyeut tidak turab minha khalaqnakum ti taneuh aing nyieun sia. Wa fiha nu'idukum aing bakal ngabalikeun deui ka taneuh. Ti taneuh ka taneuh. Kasep tinggal kasep, kubur. Jore tinggal jore, kubur. Gelis tinggal gelis, kubur. Nu jore mah geus hirup kene ge kubur bae. Presiden kubur bae, bae mah KBRT mah geus hirup-hirup kubur abak. Kubur bae kabeh. Tina taneuh balik kana taneuh. Ai anu roh, ai ai asli manusia roh. Roh asli nama urang. Awak mah tina taneuh dibalikeun ka taneuh, kubur. Macam-macam kuburanna. Aya anu dina beuteung buaya, beuteung maung, beuteung gajah, macam-macam. Aya anu di padang, bek dibalikeun ribuan manusia kuari teu puguh. Kena tsunami, wallahu alam di mana. Ragag di kapal, das jadi abu kabeh. Teu nyaho eta mah sapira awak. Min turabin ila turabin. Aslina manusia roh berhadapan langsung jeung Allah, roh ketika urang maot. Cirina ketika urang paeh keluar roh, awak geus teu disebut jelema deui, mayit ngaranna, janazah ngaranna, bangke ngaranna. Dek dikamanakeun mayitna, dek dikamanakeun janazahna, dek dikubur di mana bangkena, bangke urang. Aslina roh urang manusia mah roh. Anehna jelema kunaon ngurusan awak bae nu bakal dikubur, roh tepatnya diurusan. Bloon bloon jelema ketika jadi pejabat nyana ngurusan awak bae, di kantor ka imah, di kantor ka imah, ngurusan duit duit duit, sakadar jang beuteung, dahar ginum, dahar ginum, dahar ginum, poho ka salat. Roh aslina jelema ketika jana paeh dikubur, bupati tinggal bupati, gubernur tinggal gubernur, jenderal tinggal jenderal, presiden raja tinggal raja. Roh nu berhadapan jeung Gusti Allah. Kunaon sia teu pernah urusan roh nu bakal babalik ka Allah? Tah kagoblogan jelema teh di dinya. Ngaji teu daek, roh gering. Roh teh gering. Awak mah kadaharanana sang daging nginum jang awak kurang sehat ya B komplek. Ayo siap. Ah, aya koreng-koreng panas silin. Babari teh mah kos kitu mah tuh. Hayu urusan bae awak. Hayu urusan ku sia awak. Unggal poe ti hudang ka hees ka hudang deui ngurusan awak malulu. Anu engkena bakal dikubur. Nyawa zarah nyawa eueuh engke urang geus paeh mah. Roh urang kunaon teu diurusan, teu dikenalkeun ka Gusti Allah. Diajakan ngaji hararese jasa. Cak Allah ieu haram ditabrak bae, cak Allah ieu ulah ditabrak bae, cak Allah ieu mah ulah atuh ditabrak bae, cak Allah ieu pagawe henteu, ieu atuh kerjakeun henteu. Roh ngejerit di jero awak urang, teu diurusan. Cie, emang kumaha gitu. Nu mantak ieu urang ngaji teh ieu kuari keur mere dahar roh, kena yakin ka Allah. Hujan-hujan ge daratang. Urang teh keur ngurusan roh, kedangkeun lintuh roh urang. Aya nu di luar mah nya roh diurusan, nya awak diurusan. Zohiron wa batinan nya nama eta. Ah, cak nu di luar aing deui bae sial. Aturan makan urusan roh roh, urusan awak awak, wayahna puasa heula. Heuh kuari mah keur roh bae urusanana, awak tinggalkeun ieu mah henteu pan. Henteu ieu mah nyana ngariung bae opatan ngeunaheun jeung urang ngaji di dieu nya. Barang di dieu bacang geus lebak geus beak 50 di dieu. Ambo budak malah mun aya keneh mah tukang bacang aya keneh seep aya keneh seep dibak. Asana balik moal bisa hudang nyana. Teh babar ieu. Ieu ge paeh 70. Satu hari satu malam. Yaumun wa lailatun. Dipertanyakeun kunaon make jeung disiksa Gusti. Qala Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas nu mantak disiksa li annahum lam yuzailu qaumahum hina abadul ijla. Bongan nyana Teu pernah misah ti kaum anu nyerembah kana anak sapi. Bongan jeuna teu pernah mentolelir ka jelema anu inkar. Bongan jana teu pernah dakwah. Cicing teh cicing we nyalametkeun diri. Saat batur munkar, saat batur inkar, saat batur maksiat, saat batur nyembah ka pedet, nyana mah nyalametkeun diri bae geus ka Gusti Allah. Eta teh bagus, tapi disiksa bae tetep ku Allah. Ieu lah hesena jadi kiai di dieu. Ngomong salah teu ngomong salah. Di akhirat teh akan di akhirat ge karumpul kabeh di mahsyar. Aing nu geus bararagus bageus ngeunaheun jasa timbang sasia ngaran Abdi Junid. Digali salat puasa nang di sasia ieu salat puasa nang di kiai. Ah bagus. Mana kiaina? Tuh kiai abdi bagus. Gas surga. Ngeunaheun. Ahmad sia kade timbang. Sia bagus sia salat jeung puasa nang di sasia nang ti guru abdi. Sia hirup kazamanan ke Kangjeng Nabi Muhammad henteu. Sahabat henteu. Abdi mah zaman kiai anu. Gerakan kiaina aya. Sia bisa salat bisa puasa berarti berkat kiai. Heh, bagus sia salat sia. Surga, surga kan ngeunaheun. Mantep. Kayo kabeh, kabeh. Duh ditararanya salat teh bagus, zakat teh bagus, segala rupa bagus. Ditanya nang saja kiai pengajian di mana sia? Di anu. Bagus, bagus. Surga, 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 surga. Ngeunaheun. Tak jawara. Timbang jawara. Salat minus 0, derajat. Puasa minus 18. Parah. Sedekah minus 20. Min kabeh. Min kabeh. Peribadatan, puasa, zakat, salat minus, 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 minus. Masya Allah. Main simpong, wow, 100%. Boleh. Remi, mantep. Rolet, mantep. Kasino, mantep. Domino, aya kabeh. Aya kabeh, Masya Allah. Mabuk, aya. Maling di pabrik loba. Ngadu kotok aya. Jawara sia ngaran Prengki abdi. Nang sia ngaranan Prengki. Lah nyonang sa loba KTP abdi mah Prengki, Predi, Predi. Predi. Batu sabaraha? Genep. Cek malaikat anu nimbang amal, saudara-saudara sekalian seluruh manusia yang hadir di mahsyar ini, bahwa yang namanya Prengki ini telah dihisab, ternyata kebaikan-kebaikannya minus dan maksiatnya positif. Dengan demikian nama Prengki akan digujubarkan ke neraka. Apa itu gujubar, Pak? Ya lagi saya keluar, jawara teh keluar. Keluar jawara. Barang keluar malaikat. Naon sia? Abdi embung sosoranganan ka neraka panas. Deui ge cek saha neraka teu panas. Sia yang jeung saha ka neraka? Jeung kiai. Pan jeung kiai. Kiai panggil ka dieu, kiai panggil. Panggil. Abdi mah geus jelas ka neraka, tapi abdi hayang bareng jeung kiai. Cek malaikat atuh lain bareng jeung kiai, kuduna jeung para jawara deui. Sia babarengan jeung tukang jimplong, tukang remi, tukang eta kuduna jeung eta. Da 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 eta mah jelas tah mah geus teu kudu diteangan engke kapanggih neraka. Pinter kan jawara mah ngomong nah pinter. Nu kos kitu mah engke ge araya, engke ge sasalaman ke di neraka kabeh araya. Ieu mah kual mah kiai. Endek naon sia jeung kiai? Kiai mah jeung moal ka neraka. Henteu, panggil lah kiai, panggil. Panggil ka dieu. Sia zaman kiai saha? Abdi zaman Ki Fudoli. Ki Fudoli geus geter-geter. Wah, aing ka neraka oge cek teh. Apa aku jawara aing. Sial-sial teuing nasib aing cek teh. Ciut Ki Fudoli di dinya. Cek Ki Fudoli ulah kula bae atuh. Jangan bareng jeung kula Ki Nurjaya aya. Ki Wahab aya cek aja loba kiai ulah kula bae henteu. Cek nyana kula nu deket ka imahna imah Ki Fudoli. Aju datang. Iya Ki Fudoli lah bener. Eh naon si jawara. Nah, barengkeun jeung kula Ki Fudoli ka neraka. Engke heula masalahna naon heula. Sak malaikat naon heula. Tuh, ieu mah tulisan Ki Fudoli nama aya tah tah salat bagus, puasa bagus, zakat bagus, haji bagus, umroh bagus. Sanajan nyana ngariung sok hayang berkat tapi dah geus geus dihampura tah mah geus ah mah dihampura. Ieu mah bararagus sakeuna teh tuh. Ayo, ieu bararagus. Ieu rek naon deui? Aya keneh. Aya keneh malaikat sing jeli atuh. Jawara mah sial bae di neraka di akhiratnya tolol jawara mah. Sekos di dunia bae ngotot bae jawara mah. Ngotot. Aya naon di sia jawara? Kieu malaikat. Kula memang sadar tukang kitu bobok tukang tarok. Kula kan tukang ngadu kotok di tukangeun imah nyana. Tapi kunaon nyana teu pernah ngalarang kula. Kula diantepkeun ku nyana nafsi-nafsi nyana ceramah, nyana ceramah ka batur, nyana ngaji, nyana magahan santri ngariung, kula ngadu kotok ditungtungan imah lah kahalangan sababara imah, tapi kula diantepkeun bae teu pernah dilarang. Nah, ku gara-gara nyana teu pernah ngalarang, kula terus ngadu kotokna dengan tidak pernah melarang, hijikeun jeung kula ka neraka. Waduh. Cek Ki Fudoli sial-sial teuing nasib aing cek teh. Nasib aing jadi kieu. Tanya deui mael aya sia Fudoli, Ki Fudoli emang bener henteu pernah ngalarang? Henteu. Emang kunaon? Sieun. Sieun kula ka nyana sebab nyana mah jawara bae. Kiai mah pokona mah tugasna ngalarang. Urusan kabelah dituna dek nurut dek teu nurut kan lain urusan kiai. Aing main gapleh diantep, aing main remi diantep, aing mamawa imah ka imah hareupeun nyana lewat ku nyana diantep, aing ngadu kotok diantep, ah aing nuntut ka pangeran dengan nyana ngantepna ka aing, aing tetep kudu bareng jeung Ki Fudoli ka neraka jahanam. Aduh, cek Ki Fudoli aya-aya bae. Akhirnya bebeja ka Gusti Allah, Gusti kumaha ieu? Ya hijikeun tetep. Dihijikeun. Ieu nu beratna teh nu berat teh kiai teu ngalarang munkarat dihijikeun. Ulah naon gara-garana ngeunah-ngeunah sebab naon dititahna ge amar ma'ruf nahi munkar. Nu tadi mah nu dititah ma'ruf ngarurut sorga. Sorga kabeh nu narurut ngararaji di majlis, narurut di podium ngaji, narurut sorga. Tapi jawara anu henteu pernah dilarang lantaran sieun ke lantaran naon ke tetep bae nyana engke ngadakwa. Ieu nu beratna ieu. Keung meunang ti mana? Ieu tah. Falamma akhadhathumur rajfatu Nu mentek ieu nu 70 sakitu bararagus tadi disiksa ku Gusti Allah dengan goncangan-goncangan gempa bumi nu dahsyat datang ka paekan. Ieu teh merupakan siksa. Cek Ibnu Abbas, lianahum lam yuzailu qaumahum, lantaran manehanana henteu pernah misahkeun ka kaumna, hatta abadul ijla, sehingga kaum-kaum ngaibadahan ka anak sapi nyana henteu pernah mentolelir, nyana henteu pernah dakwah. Janu dakwah nama Kangjeng Nabi Harun. Nu mantak Kangjeng Nabi Harun teu kuateun ge dakwah, eueuh anu ngabantuan. Nu iman ka Kangjeng Nabi Musa aya, ngan cara ricing bae ku cicingna disiksa ku Gusti Allah berat. Nu mantak mantak ulah ngocoprak bae ge sabodo, nyaritakeun pamarentah korupsi, nyaritakeun pemerintah korupsi kajen teuing nyana bendu ka aing moal kebal hirup di dunia, nyana ge bakal jadi sampah masyarakat. Jeung teuing aing mah dibendu ku nyana. Aing mah nyaritakeun kredit haram, kredit haram, dek dek di dinya dek henteu, pokona mah asal nyaritakeun we hukum ti Allah. Kredit ala kos kitu teh dua akad haram. Dek ditentang ku kiai desa bodoh, dek ditentang ku nu kredit los. Lantaran engke di akhirat aing engke ku nyana bakal didakwa. Hai ji, kita mangke kapan lamun nu kredit diasupan ka neraka, eh bus, asup ka neraka. Begitu diasupkeun ka neraka, nyana ajol-ajolan, "Saya abdi Haji Pendi." Oh. Coba, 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 coba. Kunaon Mang Haji bisa ka neraka? Ngredit mobil teh anggeus. Cek malaikat teh, tetep abdi mambung sorangan panas. Hayang jeung satu, hayang jeung kiai. Kiai satu, kiai di zaman abdi. Satu kiai na Ki Fudoli. Kunaon tuh iya Haji Pendi pake jeung hayang kiai atuh ngahiji bae jeung nu para kredit-kredit deui. Oh, tah atuh geus teu kudu dicaritakeun ka paranggih ge di neraka. Ieu mah abdi mah hayang jeung kiai bae. Emang kulon? Sebab abdi ngredit teu pernah ditegor-tegor ku nyana, malah nyana nginjeman mobil bae ka abdi. Oh, sakiai Ki Fudoli. Bener. Kunaon atuh Ki Fudoli eta teu pernah jarekanan atau teu pernah nganasehatan? Butuh abdi. Sekali-sekali nginjem ke mobil nyana. Oh, cek Gusti Allah hijikeun habek. Ngagujubar kabehan. Tuh kan, ai kitu mah geus nyaritakeun haram. Begitu aya nu nungtut, ah, Ki Uci cenah eta kudu dihijikeun cak nu ngredit ya. Emang ulah? Sebab kula ngredit teu pernah kitu ditoel-toel ku nyana. Wow, ke jamaah hoi. Tidak boleh sademo ke di ditu. Demo aing ngadenge nyana nyaritakeun haram kredit. Aja sia ngredit, aing mah ngredit terus. Jadi nyana anu ka neraka, aing mah aman. Ye, Ki Pudoli doang nu ka neraka. Dipimpin ku Haji Pendi ya. Nah, iyalah urang ketika aya munkarat nu mantak kula mandek bawel bae kajen teuing dipeke ka bendu ge kajen. Ketika aya kiai dibere duit ku pemerintah nyen proposal eta teh duit haram, kajen kula mah dibenduan ge. Sebab eta teh lain jang kudu pondok pesantren, eta mah duit ti APBD jang masyarakat, eta mah duit rakyat getih. Eta teh lain kudu dibangunkeun ke pondok pesantren, lain kudu jang masjid. Nah, didinya lah kula mah sok ngomong bae, kiai-kiai anu ngajukeun proposal eta teh lain kiai, nu kos kitu mah penjahat berlabel kiai. Cenah bendu jeung teuing kula mah dibendu ge geus siap jasa. Haju engke di akhirat nyana dipanggil, kula geus ngomong kitu bae geus. Di mana sih cenah letak haramna? Mun hayang nyaho mah, lamun yayasan ngajukeun proposal teh 100 juta, anu turun mah 50 juta, bocor 50 juta. Malah aya nu ngeri, aya hiji proposal ngajukeun 500 juta di pondok pesantren, kemudian DPR anu nanda tangani, DPR anu ngabantu. Nah, begitu turun 500 juta dibikin ke pondok pesantren yayasan nama 150 juta, berarti tekor seberapa? 350 juta. Emang aing teh nyaho nyaho jasa lillahi ta'ala. Allahu akbar. Per detik ieu nyaho jasa jelema nyaho, yayasan nyaho, DPR anu memperjuangkeun age insya Allah nyaho jasa, insya Allah nyaho jasa. Haram haram eta DPR nanu jelas geus haram jasa korupsi, nyana ngajukeun haram memfasilitis fasili tuh siapa. Bangun sia nu palinter teh. Ya jasa eta kakarak hiji encan dicaritakeun nu samiliar encan jauh. Ieu hanya di Kabupaten Tangerang nyaho. Insya Allah kulanya DPR ge nyaho, yayasan ge nyaho. Cenah kiai kok bisa nyaho kitu, emang gaib tanah panyanana bebeja ka aing. Sabaraha yayasan nu bebeja lantaran kan nyenyerian, ngajukeun sekian turun sekian, ngajukeun sekian turun sekian, kumaha cenah ieu kula jih itu kumaha cak DPR teh goblok jasa si bebeja dibayar ka Kiai Uci teh tolol teh jelema teh. Jadi bae nyanyahoeun sia ta aing nu tolol bego ji urang adu tolol jeung sia ayo kula mah bawel kajeun abe naon di akhirat aing aman. Ah mana aing sakala rupa geus dicarita-caritakeun korupsi geus caritakeun urusan yayasan geus caritakeun proposal geus kredit geus beres. Begitu di sidang ku malaikat Haja Uci siap. Mana pernah nyaritakeun tentang kredit-kredit sangat siap. Coba salah satu saksi Haji Makmun. Emang Haji Makmun aya lamun teu ondangan. Aya jada. Jauh dua teh kukula dicaritakeun we jarang ngaji di zaman abah nya mah. Di baheula nya mah ngaji zaman Haji Meme, Naib Meme tuh nyana eta nu kolot-kolot kula gesok neuleukeun keur zaman gagah. Di suud teh zaman eta. Eta area keneh tinggal hiji dua deui, moal kebal deui teh ge. Iya itu kalau nyaho kiai kiai haji-haji teh nyaraos etikan pan baheula mah ngajina make sepeda make motor gelas etik nyaho jadi si A si B si C si ah, Haji Ahadu nyaho sok ngaji terus ka belah terus si Picung ka dieu nyaho atuh Ki Soleh baheula masuk ngaji ka belah dieuna mah teu barang asup Golkar aju teu ngaji jadi nyararaho terus di Gemborna Ki Muhtar atuh nyararaho aja terus detik teh nyaho sa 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 nu nyaho nyaho atuh mantak Haji Makmun kula sok diomong bae beusi Haji Makmun kula eta mah nyana mah titipan abah ngaji ti baheula nyana mah datang ka kuari muriang bae saksi jabat tuh. Satu, dua, pernah kamu nyinggung-nyinggung korupsi terhadap pemerintah? Sangat, Pak. Bahkan dari mulai papan atas sampai papan buruk, Pak. Saya jelasin satu persatu. Kalau dijelasin mulai dari Abu Rijal Bakr dan lain sebagainya, saya tahu. Perkorupsian di kabupaten pun saya sangat tahu, sebab pemasukannya saya tahu ada 4, sekian triliun yang digunakan sekian, saya tahu untuk PNS sekian persen, untuk pembangunan sekian persen, untuk yang ditilap sekian, saya sangat tahu dan saya sering singgung. Adapun dia benci sama saya, leg-leg ku sia benci aing masalah mah tuh. Cak malaikat bagus c bagus je enggeus aing mah diamankeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Mantep, tinggal aing ngadadah dadah bupati, gubernur, camat, tinggal nyana bae tulungan atuh aing, pan aing osok korban. Cak korban duit siapa? Duit pemerintah, duit pemerintah, nonsen. Lamun duit sia hayu. Tah, mantak lamun ka masjid duit pribadi terima, lamun duit pemerintah ulah. Korban duit pemerintah oh masalah, ngan teu jadi ganjaran. Atuh lain nya apa nu korban tah mah? Atuh lain nya nu korban tah mah. Ngan sakadar referensi doang emang korbannya na lain atuh jadi duitnya nama saeutik. Malah mah keluarkan korban 20, tapi nu keluarkan 15. 5 lagi kemana? Yang 5 lagi mati. Mati di mana? Mati. Mati di mana? Di perjalanan. Masuk ke mana? Kandang bupati. Ini kumaha coba? Iya kan bahaya. Je, emang aing teh nyaho. Nyaho. Ulah sok sombong cenah sia ki uci aing mah iku iku aya sombong sombong bae. Bae henteu henteu bae. Sia mah ngabenerkeun bae ongkoh. Abeh naon di akhirat aman, di dunia moal kebal. Carita-caritakeun ku aing mah. Alah. Segala rupa dicaritakeun. Oh, mun nyaritakeun kelas MPR, kelas DPR emang teu nyaho. Nyaho. Nyaho jasa. Insya Allah nyaho. Emang kiai bisa nyaho kos kitu? Atau aing sekali-sekali asup ka ditu. Asup ka DPR. Aju maksudna kadeuleuan henteu henteu. Aing teu mah jadi jurik sekali-sekali. Oh, jadi jurik. Ih, sakadar mengajakan ka Allah. Mun jadi kiai sing bener jadi kiaina, mun jadi pemerintah sing bener jadi pemerintahna, mun jadi petani sing bener jadi petanina. Henteu ngalarang jadi pemerintah, teu ngalarang jadi petani, teu ngalarang jadi pedagang, eta mah urusan kehidupan. Tapi sing jujur sing adil moal kebel. Urang bakal datang ke Allah, urang kiai ditugaskeun ngalempeng-lempengkeun. Ketika henteu noel cara tadi kabawa ku jawara kipu doli musrum. Oh kan aing embung jarak kipu doli embung aing tetep nyalametkeun diri. Medak anu ngadu kotok ku aing mah didatangan. Deui sia sok ngadu kotok bae atuh menang teh eleh menang tadi sit aing. Ada loba nu bendueun, loba nu kajeun. Kajeun ni siap jasa dipake ka bendu ku nu ngadu kotok, ku nu judi, ku nu mabok, ku nu zina, ku nu korupsi, nyanda berendueun nyaho kula ge jelema nu bendu eueuh masalah ngan kula da teu bendu. Kula mah teu bendu sebab naon tugas ngan sakadar mepelingan. Anu engke mere hidayah mah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, iyalah ku gara-gara anu 70 teh teu pernah mentolerir, teu pernah peduli terhadap peradaban anu berubah. Ibadah lain ka Gusti Allah tapi ibadah ka anak sapi nu dibawa ku Musa Samiri nyana ku Gusti Allah disiksa. Ketika jelema pararaeh Kangjeng Nabi Musa nulu jelema sing golepak sedih cerik. Qala rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai. Cek Kangjeng Nabi Musa, Gusti Pangeran Abdullah syi'ta lamun Gusti karsa dek ngarusak ka hamba-hamba Gusti nu 70 dek dimaotan dek disiksa atuh ahlaktahum min qablu wa iyyai, maningge Gusti ngarusak memeh keluar abdi ti nagara Mesir ke Gunung Tursina wa iya jeung abdi atuh kamari bae abdi siksa. Ulah geus datang ke Gunung Tursina disiksa, mening waktu keur di nagara disiksa kabehan liu ayeuna Banu Israil zalika wala yatahimuni. Abehnya na langsung neuleuh ka umat-umat kaum-kaum Bani Israil disiksa ku Gusti Allah wala tatahimuni, sehingga manehanana teu aya penyurigaan ka sim abdi Gusti. Mun ku Gusti deuk disiksa ayeuna atuh maning kamari bae memeh berangkat. Nah Gusti make jeung nyiksa ayeuna engke lamun abdi balik sorangan ieu kaum pararaeh mana teuing curigana meureun kaum Bani Israil. Oh Musa berangkat ke Gunung Tursina nu 70 pae dibunuh berarti ku Musa. Gusti, ulah sampaikan ka kitu, ulah sampai ka kitu, Gusti. Lau syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Apakah Gusti maehan ka kami sadaya ngarusak ku pagawean-pagawean, kalakuan-kalakuan anu diperbuat ku jelema-jelema nu bodoh, ku gara-gara nyana nyembah pedet, ku gara-gara pindah pangeran sebagian karena itu kemudian kami disiksa kabehan? Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Nu dimaksud mah, Gusti atuh ulah ku gara-gara batur nyembah ka pedet abdi disiksa, ulah, Gusti. Hamzah lil isti'tab, maksudna menta kadeudeuh jeung kanyaah. Gusti, anu nyembah ka pedet mah nyembah ka pedet bae, anu inkar mah inkar bae. Ku sebab manehanana inkar, dosa-dosa jana kok siksana dibikeun ka kami. Gusti atuh, kami mah salametkeun bae, Gusti, deudeuh jeung nyaahan atuh, Gusti, ulah sampaikeun batur nu nyembah ka pedet ku Musa Samiri diajak kaju kami anu disiksa ieu di luhur gunung. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. In hiya illa fitnatuk. Teu aya ieu mah sakadar cobaan, cek Gusti. Aing teh nyoba Musa ketika maneh munajat ke Gunung Tursina, mukalamah jeung aing. Kaum-kaum teh dicoba ku aing ketika ditinggalkan ku anjeun sebagai pembawa risalah. Ieu teh kaum dek dicoba ibadahna. Aing teh nyieun Musa Samiri, aing nyieun keistimewaan kabisa Musa Samiri, nyieun lah tina perhiasan kaum Kibti, emas, perak jeung sajabana dihijikeun, dijieun anak pedet sehingga anak pedet bisa nyarita, bisa ngomong, bisa sasada, bisa mukalamah. Ku aing dicoba, coba manusia kaum ngagelok atau henteu nang aing nyoba. In hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasya wa tahdi man tasya. Ulah bingung, Musa, ulah bingung, sebab urusan anak urusan aing nyoba. Tah, cek Kangjeng Nabi Musa, horengan eta teh fitnah teh cocoba ti Gusti. Gusti teh tudillu biha man tasya, nyasarkeun ku cobaan eta teh ka jelema nu dikersakeun ku Gusti deuk disasarkeun, wa tahdi man tasya, jeung ku Gusti nu deuk dituduhkeun mah dibere pituduh. Horenganan eta teh kabeh nang Gusti, khusus tadi zaman Kangjeng Nabi Musa, umumlah di zaman urang timbul-timbul berbagai permaksiatan teh tuh gereja nang Allah hakikat nama dek nyoba ka kaum-kaum muslimin mukminin Kabupaten Tangerang. Coba sia ayana gereja didinya belok apa moal? Dibangun kelenteng hakikat menang Gusti Allah jam makhluk Gusti. Bupati teh menandatangani gereja, menandatangani kelenteng dan lain-lain sebagainya, menandatangani pihara eta teh kapan makhluk aing bupati. Urusan urusan bupati dorakana eta mangke di akhirat. Ngan aing dek nyoba ka kaum di Kabupaten Tangerang, belok moal? Aing nyoba melalui perekonomian Yahudi. Didominasi ku Yahudi timimiti matahari sabar subur datang ke Indomat Alfamart, iyalah kabeh teh ala-ala Yahudi. Kemudian di toko-toko elit BSD misalnya, didinya geus tertera seperti di Abu Dhabi, di Dubai, di luar negeri, minuman-minuman keras timimiti nu leutik datang ka nu gede. Nang aing cek Gusti Allah melalui hamba-hamba aing anu murka. Ngan aing dek nyoba ka kaum-kaum Kabupaten Tangerang khususna, ngagelok moal? Tempat prostitusi loba jasa di Citra, loba di kawasan Ambalaya, berbagai kelas, kelas ngampar, Kelas misbar, kelas itu leangan kosong, kelas hotel, motel dan lain sebagainya. Eta teh pada hakikat bahkan nang aing. Emang nang saha? Nang aing melalui jelema-jelema biadab nu ku aing diciptakeun. Ieu teh jang nyoba ke anak-anak muda di Kabupaten Tangerang khususnya. Jang tokoh-tokoh saha anu dakwahna kenceng, anu ngalarang, saha pemuda anu bisa mempertahankan akidahna, saha jawara anu kembali tina lembah-lembah hitam kemudian ke lembah putih, saha? Lamun henteu dicoba kitu bual kanyahoan mana kiai nu gagah jeung mana kiai nu henteu gagah. Lamun teh dicoba model kitu, mana pemuda anu kuat akidahna jeung mana nu teu kuat. Lamun teh dicoba ku aing ku hujan, moal kanyahoan ku hujan mana nu ngaji, mana nu teu ngaji. Cobaan sarua bae. Ternyata begitu dibere hujan 70% ngaringkuk di imah. Cobaan sangkilang nu ngaji ka dieu ge henteu murni nu tadi teh ya. Lantaran nyana embung kapanggih jeung polisi. Sakitu. Ente cenah kiai yang mah murni murni rek ngaji. Oh, teu mah geus mah urusan-urusan nyana jeung Allah. Aing mah keur ngomong bae teh urusan. Ya kanyahoan ieu beungeut anu merengut jeung nu henteu mah. Coba terus. Engke ge kitu bae berputar, dunia ini berputar. Engke aya de aya jelema naon kitu ngaranna itu jelema nu dugala. Engke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca. Datang deui Arjuna, datang deui Samiaji, datang deui kitu Cepot. Datang deui engke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar, datang deui terus Kombayana. Woi, datang deui pan cenah kiai nyaho kos sekarang itu. Tuh dang di siapa ini ge nyaho teh. Datang tuh. Atau kitu bae terus bae terus bae. Datang zaman Soeharto jel Gus Dur lawana. Datang deui zaman SBY. Oh, datang deui saha, datang deui terus. Ketika eueuh tandingna dek dirusak berarti ku Gusti Allah. Kuari di luhur teh keur eueuh kosong. Indonesia kuari keur kosong nu berjuang di atas bagian agama. Aya Habib Lutfi hiji sosoranganan nyana datang. Sosoranganan lain lalagaan, sosoranganan nyana. Sebabnya nama henteu termasuk ikut di NU secara praktis, teu pernah ilu ti iraha ge sebab jana mah di thoriqoh. Tapi nyana ingin memperjuangkan agama. Nyana mohon perlindungan ketika kamari Multaqo datanglah ke babara sababara menteri menta di itu rekomendasi presiden, alhamdulillah merekomendasi. Datanglah di Turki, datanglah di Maroko, datanglah di Baghdad, datanglah di Malaysia, datanglah di Amerika, datanglah di Tunis, datang dunia kelas. Nah, ieu teh naon ieu deuk nyaritakeun negara anu keur carut marut. Indonesia khususnya umumna dunia Islam cuma cerita kabeh nyaritakeun bener. Organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna, organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna. Di antara organisasi kitablah hiji sarua bae Al-Qur'an, tapi kenapa tidak pernah menyatu? Eta nu deuk diobrolkeun di Multaqo teh. Banten nu menang undangan hanya kula, ngan teu ka ditu tapi nyaho. Kok bisa nyaho sih, ulah loba omong sih. Ulah loba omong, pesantren hanya babaraha pesantren. Mesti nama orang NU nu aktif tapi henteu. Hese nyaritakeunana kuari carut marut. Dek mempersatukan bangsa jeung negara, agama di jerona. Minimal ulah coplok ieu teh sabaraha provinsi. Kahiji. Nomor kedua, ulah terlalu ngarasa bener sorangan. Coba kita duduk bersama. Matak laun coba ieu dijadikan Irak geus porak-poranda, Suriah geus porak-poranda, Yaman porak-poranda. Masih terus Yahudi bakal ngarusak berbagai negara-negara, negara-negara, negara. Indonesia sangat diperhitungkan untuk dirusak. Tetapi Amerika membaca, sekian lama dikristenkan kok tidak berhasil, sekian lama diwahabikan kok tidak berhasil, melalui organisasi, melalui partai PKS, tetapi sangat kuat. Ada apa sih? Ente sembarangan. Ternyata ditinggali aya sabaraha sih ulama nu kuat di Indonesia. Urang mah teu pernah mendeteksi sampai dinya. Amerika mah sampai ka dinya. Siapa di Jawa Timur, siapa di Jawa Tengah, dan siapa di Jawa Barat? Emang itu diteliti, diteliti. Iyalah, kuari teh dihijikeun tek hanya sorangan nu main NU sakitu ayana, FPI emang geus kos kitu motifna, HTI atuh emang geus kos kitu, hurud kos kitu. Henteu salah KBG, tapi teu pernah bersatu. Ketika tidak pernah bersatu, amun ditumpangan kunyana jadilah perang. Maka kaum thoriqoh kuari bangkit deui. Yuk, urang kumaha carana untuk mempersatukan bangsa jeung negara supaya urang teh memiliki ieu negara urang Nusantara Indonesia teh milik bangsa Indonesia. Mulai ahli-ahli thoriqoh dararatang kuari teh ka tokoh kadi kadi mah dicaritakeun teh sampai ka gubernur-gubernur, sampai ka presiden. Presiden sedang mengkaji siapa sih ahli thoriqohnya, siapa sih. Oh, ya. Tuh nu mantak kula sok nyaritakeun nyaritakeun kitu teu sambarangan. Bisi engke aya di MPR aya kula di ditu kadeuleu, ulah kaget. Tuh siapa sok teu percaya bae ka aing, heran aing mah. Lain lalagan. Masya Allah. Kuari mulai dihisab Indonesia. Oh, ternyata pola pikir Indonesia berlai, sangat luhur, sangat maju, sangat dominan. Sebab telah membahas bukan Indonesia saja, membahas Suriah, membahas Baghdad, membahas Yaman, membahas Turki, membahas negara-negara ASEAN. Terus bagaimana cara menyatukannya? Geus kaambeul kuari ku Amerika. Maka NU ikut main, Ki Hasyim Muzadi ditonjolkan kembali. Yeay, nu mantak ge ulah macaan koran bae, ulah deulian TV bae, lamur mata sia. Mana kan ngaji ku aing dibejaan kuari. Je. Sebab nu bergerak tiba heula thoriqoh. Kemenangan Baghdad di tangan thoriqoh, kemenangan Indonesia khususnya Banten di thoriqoh, Ki Hasyim Asy'ari melalui thoriqoh, Yaman melalui thoriqoh, Suriah melalui thoriqoh. Ketika geus acak-acakan thoriqoh sah, sebab berjuang tanpa thoriqoh. Cak lu di luar naonnya. Pokoknya sih mah teu nyaho bela. Tuh, hese. Berjuang di organisasi tanpa ieu teu jalan, berjuang di partai tanpa ieu teu jalan. Tipu Doli pidato tanpa ieu teu jalan. Haji Pendi maca, mamaca kutub-kutub robani tanpa ieu teu jalan. Eta mah bangsa dihianat ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Tuh, tetapi ketika ahli thoriqoh numbus bergerak ngaji lillahi ta'ala, ceramah lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, di organisasi lillahi ta'ala, di partai lillahi ta'ala, melangkah dengan pasti lillahi ta'ala, gugur di medan laga karena motif lillahi ta'ala, ridho Allah. Nah, aku hari mulai set aya naon, aya naon, aya naon. Je, tah, karak sapotong tah carita tah. Karak sapotong tah. Waduh, geus jam 10.30. Karak sapotong, ieu mantap jasa ieu. Lantaran ieu deuk nyaritakeun Nusantara ieu mah. Lain lalagaan ieu mah. Buh, bakal saha ieu nu jadi pelopor engke. Saha nu jadi pemersatu engke bakal. Sebab daun, sebab ti Gunung Karang geus turun informasina, ti Gunung Kencana geus turun informasina, ti Gunung Gede geus turun informasina, ti gunung nu aya di Jogja, gunung-gunung gunung geus tarurun. Tuh di Bima anu henteu pernah bisa kataekan ku jelema tanpa melalui kuncena geus turun. Nyaritakeun naon ieu sarua? Nyaritakeun kebahayaan Indonesia. Lamun geus tarurun nu kos kararitu, mulailah da turunakan ka ahli thoriqoh nu kos kararitu mah. Beda deui nu turun ka Haji Pendi kan jurig nu turun. Kamang-mang nu turunanna teh. Bangsa kuntilanak nu turunan. Atuh ieu mulai mulai ya Allah ya Rabbi. Nah, nu mantak aya naon di Indonesia kok bisa jadi kuat kieu? Amerika ge kaget. Masya Allah. Tuh atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatu. Fitnah, cobaan. Aya naon bae ge cobaan. Ketika urang magahan ngaji kiai, sapira kiai tamat SD ge henteu. Haju tamat tamat nama SD ijazahna ge geus didaharayap. Sapotong aya sapotong eueuh. Begitu datang Partai Golkar nyana ilu kiai goblok. Kurang gede gob. Sia tah nu neruskeun. Ih, sakola henteu naon henteu ilu di partai. Ayo geus kumaha tuh? Ngadoakeun kiai mah, ngadoakeun ulah ilu sebab mun ilu mah kabere asal geus kabere moal beres. Ngadoakeun, aing ngadoakeun mah mudah-mudahan kabere bae. Udah bener. Udah bener tolol kabeh. Je asal geus ilu kadinya pareum. Asal geus ilu kadinya pareum. Geus teu diakui deui. Kuari nu diakui kiai teh kapan kiai salapi. Ketika jelema nyieun pondok pesantren modern, santrina 5.000 10.000, bagus, bagus. Salah henteu. Yang perbandingan sangat bagus jeung sangat dominan. Bahasa Arab bisa tidinya, bahasa Inggris bisa tidinya. Bisa jadi bupati jebolan pesantren modern sangat. Tetapi ketika nyaritakeun ibadah eueuh nanaona, tur kiai nu pondok pesantren teu diakui masyarakat bahwa nyana kiai. Teu kabeh ku muridna doang tuh kiai aing, masyarakat mah teu nyebutkeun kiai. Tuh siapa yang serikeun heran. Tapi kiai pondok pesantren salaf mah nu kuarina dihina barang datang bae ka lembur mulai tad kemana tad. Kiai sorangan nyebut ustad masyarakat geus ada kebelan heuy yai mana kiai nang saha nyebut kitu nang Allah kebelah dituna woi mama nukan kemana. Hiji mulai geus tuh sebab naon? Sebab ai kiai modern mah kapan aya sekat jeung masyarakat teu diaku kiai ku masyarakat, tapi kiai salaf mah kiai bulan henteu ka mana henteu aduh ka imah tuh ah naon penting ngariung. Oh ya siap ngariung geus menang dua poe kiai hampura urang abah kula paeh pangmandiankeun siap nyangising di dinya kiih di dinya kiai nu mandian geus beres dipandian kiai bungkus bungkus kiai set kiai salatan ku kiai siap kiai ya usah panggul habek siap. Gitu kiai mah aduh ke bangos kos kos gitu mah teu mau kos di masjid kiai nongkrong trong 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 kiai dohor ngadagoan jelema eueuh kapan azan panjana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar beres sugan aya masyarakat datang eueuh keneh bae geus salat ratib eueuh keneh. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan hayya shalah hayya qad qamatis shalah qad qamatis Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma rabb hadzal eueuh keneh bae salat ka paimibaran sorangan bae usolli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala cak ada tetangga woi makmum namana ulah ngomong Allahu akbar geus beres sugan rakaat kadua aya nu datang kan lumayan geus teu kudu niat deui maksudna Geus lamun niat imaman ke rakaat kadua datang kan geus teu kudu niat jadi imam deui kan ngeunaheun. Sok sugan rakaat kan sugan atuh keur tahiyat. Hating datang ka tahiyat. Eueuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geus beres. Lah sugan keur wiridan datang. Eueuh datang ka balik eueuh. Sorangan diborong ku nya. Mantaknya kebal-kebal macam kena dijual. Baik itu ku aing masih. Nabi lain gitu masalahna ye dicaritakeun sote nyana terus bae lohor asar maghrib isya sorangan duaan tiluan aya bae terus nyana ngimaman eueuh bae terus istiqomah ngaranna di dinya kade sebulan 2 bulan setahun 2 tahun Allah ku istiqomahna nyana kabeh menghormati. Si anu yang mah itu wah getol jasanya nama aya jelema eueuh jelema ka masjid bae. Alhamdulillah aku lagi kadinya nya keur kerek bae di masjid. Tah kebal-kebal diakui masyarakat. Coba kiai modern malah ya. Sebab naon? Beda niat. Niat nage keur waktu mondok nage hayang bisa ibadah. Henteu hayang jadi ustad, teu hayang jadi kiai, hayang bisa ibadah. Atuh geus we kuari. Wudu bisa, salat bisa, ibadah. Allahu akbar. Ih, teu kudu aya batur atuh ibadah mah. Allah niat di pondok nage deuk ibadah. Aing di pondok pesantren modern mah niat nage susuganan aing geus boga ijazah mah ke ditarima jadi lebe. Mudah-mudahan jadi amil, jadi depak ya emang niat nage kos kitu. Jadi kumaha tuh? Teu kumaha? Eueuh nu salah, eueuh. Sugan disalahkeun lain. Lamun eueuh pondok pesantren modern atuh deuk saha nu maju. Kemajuan dunia terletak pada pondok pesantren modern. Kemajuan ibadah di pondok pesantren salaf. Ulah silih salahkeun ulah. Sia mah sok aju nyalahkeun ka aing. Lain ngan di pondok pesantren modern mah moal jadi wali, moal. Sakitu doang. Pondok pesantren salaf ge hese jadi wali. Itu komo nyana. Moal jasa moal. Sebab naon? Ta'alluqna hate. Tuh, anu aduh anu anu anu. Deh, lah pokok lah. Ya, Nah, ieu kacaritakeun fitnah. Fitnah teh antep nang Allah ngan urang kiai datang ka mana dakwahna ngalarangna. Eta kan aya persenan ti Gusti Allah. Oke, anu mah terus bae dakwahna amar ma'ruf nahi munkar. Pemuda nu mana nu kuat aya nilai, jelema nu ngagelok nilai. Lamun urang nyaritakeun di Sukabumi loba jasa kristenisasi ka ditu mawa supermi dan lain sebagainya, cobaan ti Gusti Allah di urang kuari. Ketika karyawan nu lain Kristen diasingkeun bahkan dikaluarkeun, cobaan ti Gusti Allah kuat apa henteu? Ulah jadi kabingungan. Ieu tah ayatna in hiya illa fitnatu. Tuh. Ternyata kos kitu. Urang boga pamajikan hiji, kemudian nyandung dua, nu kolot galak atau nu kadua galak, ulah bingung, fitnah, cobaan. Ulah bingung, ulah tah mah. Engke ge koleng sorangan tah mah atuh. Ah, teh tanggung koleng tilu aing geus. Tanggung koleng opat. Geus opat teu bisa balik nya. Sia kurang cicing di dia puyeng aing balik ka mana ya cek cenah teh. Ka nu kolot, nu kolot nyerekan bae, nu ngora kitu kene, nu katilu kitu kene, nu kaopat kitu kene. Aju goreng mah. Lah aing mah dek ngagejeburkeun maneh bae. Tungtung nama lain indah nyandung, ngagejeburkeun maneh. Ulah bingung-bingung fitnah, kabeh ge cobaan, harta cobaan, sehat cobaan, penyakit cobaan, ilmu cobaan. Nah ieu kuari nu kadeuleu ku urang perumahan-perumahan gerejana cobaan. Lamun urang teu dicoba, moal kayahoan luhurna urang. Ye, cek Imam Ghazali teh mah urang susah teu boga nanaon, puasa bae. Ka tukang karti teh mah kos kitu mah. Jelema puasa bae teu boga nanaon karti tuh. Jelema mah mun di restoran puasa karak hebat. Ye, jelema cenah teh mah cicing bae sorangan bae di imah. Atuh pantes cicing bae di imah sorangan aju tilok loba omong atuh pantes. Ngariung coba tah di loba jelema nyana cicing we eta karak hebat. Ye, atuh cicing we di imah di kamar berarti lok loba omong atuh pantes bisa teu kabeh kos kitu mah. Teuh, je. Nah, lamun aya jelema narurut ka urang, urang ngaji atuh pantes. Tah, di tengah-tengah jelema anu teu nurut ka urang, urang ngaji eta hebat ngaranna nu kos kitu. Ye, parang sana. Anta walina faghfir lana. Oh Gusti, Gusti teh orenganan nurunkeun cocoba ja Gusti anu nyasarkeun ka nu ku Gusti rek disasarkeun, nuduhkeun ka nu ku Gusti nu rek dituduhkeun. Atuh sadaya-daya orenganan tama mutlak badu Gusti. Atuh Gusti abdi tadi cumarios ka Gusti, law syita ahlaktahu min qablu wa iyai, hampura Gusti, faghfir lana Gusti, muga ngahampura ka abdi sadaya, warhamna Gusti, muga ngarahmatan ka abdi sadaya, bere hampura bere kadeudeung da Gusti mah wa anta khairul ghafirin. Gusti mah pang bagus-bagus tanu ngahampura, lantaran makhluk mah ngahampura kadang-kadang aya tumpanganana, aya tungganganana, aya ba aya udang di balik batu. Daek aing ngahampura ka sia asal anu ku aing nu mantak dihampura sebab sia mah anu. Allah mah tanpa aya unsur-unsur mere hampura jeung rahmat, tanpa aya gorod-gorod nu lain iskuning. Allah mah mun geus kahampura ngahampura bae, mun geus karahmatan ngarahmatan bae. Kitulah hararudang deui dihampura ku Gusti Allah. Masya Allah, mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat nandangan fitnah ti Gusti Allah, dibere teger sakilang fitnah ambalaya, dibere akidah urang mantep ka Gusti Allah, bisa ibadah ka Gusti Allah dengan mantap, dihijikeun jeung para wali-wali Allah, dihijikeun jeung ahli-ahli Allah, dibere pangampura jeung rahmat Allah, dibarakati Ummul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin.